Bu, ibu, didoakan kukula ye anu halaladir, anu baroga hutang ka Bang Emok, mudah-mudahan balik ti dieu sing laloba duit, amin. Wih, loba geuning nasabahna. Ibu, dengekeun. Yeuh, anu sok nginjem duit ka Bang Emok cenah bejana, ieu mah lain ceuk katerangan aing mah moal ngomongkeun katerangan lah tunduh da nyaraho aing ge ceuk katerangan mah eta teh dosa, bener teu? Ieu mah lain ceuk katerangan ceuk Indosiar aing mah dengekeun. Ceuk Indosiar nu sok nginjem duit ka Bang Emok maotna tara-tara ngajepat ibu sok Emok nepi ka kuburanna oge sia hayang. Ceuk Indosiar aing mah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Salatan wa salaman ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'a risalatah wa ba'du. Nasru minallahi wa fathun qarib wa bashiril mu'minin. Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Alla ta'lu alayya wa atuni muslimin. Qala Allahu ta'ala وبقوله يهتدي المهتدون ويتقي المتقون. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. وقال تعالى أيضا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه يا رسول الله سلام عليك يا رفيع الشان Jiratan alami ya ughailal jum
al-jadi wal karmi ya ughail al-judi wal karmi yubareng sadayana ya rasulallah. Semuanya keluarkan suaranya. Ya Rafi'ashan ni wa daraji atfataya jiratan. Ya ughail al-judi wal karami ya ughail al-judi. Sakali dikeluarkan suara nasing kompak ya rasul Allah Allah salamun ya rafi'ashan. Semuanya keluarkan suaranya atfataya jiratan. Ya ughail al-judi wal karami ya ughail al-judi wal. Diangkatkeun tangana bareng-bareng kabeh urang menta berkah ti guru-guru urang anu halal hadir. Rabbi fa'fana bi barakatihim wahdinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatim minal fitani wa mu'afatim minal fitani. Semuanya yang kompak ya rasul Allah Allah salamun ya rafi'ashan. Oh atfataya jiratan ya ughail al-judi wal karami ya ughail al-judi wal karami. Allahumma salli wa sallim wa barik. Ya ngomong-ngomong siap ngadengekeun ceramah nasa tengah jam siap sajam dua jam tilu jam nepi ka isya nya da aing teh alabatan wayang golek meureun nya. Coba maaf ya operator sound system lehona entong gede teuing ya. Check low.
Entong gede teuing ehona Kang, di belah mana operator diukna? Coba cek low, cek belah mana diukna? Bawa molor dia. Sok Kang, efekna turunkeun, lehona turunkeun. Cek low, cek turunkeun efek ehona turunkeun enggak? Efekna turunkeun, cek low atuh tong make efek HD dah. Cek low, cek jelas teu? Jentre tah henteu. Ya urang doakeun heula ieu tukang sound system sing asup ka surga. Jeung sound system na. Amin lain ya. Cek low. Entong make efek Kang geus cara tadi tah. Cek low. Cek low. Bagus teu? Bagus. Cek low. Cek geus bae tong dioprek geus mah Kang. Cek geus bae kianggerkeun. Cek low. Halo. Ya kira-kira kula ceramah di dieu make bahasa India apa make bahasa Sunda apa make bahasa Indonesia? Bahasa Sunda ngarti tah henteu? Kabeh ngarti kabeh? Oh aya nu henteu. Jang geus urang gado-gado bae nya. Sebab ieu perdana kula ka Lampung. Tiba heula loba nu ngontek cenah Arjuna daek tah henteu ka Lampung. Oh ceuk teh asal aya waktuna bae kula mah. Eta geus sababaraha kali kula tara hadir tara dicumponan palebah Kang Sani meta Ustad Sani nelepon. Oh cenah siap 20 juta atuh aing datang ka dieu. Alhamdulillah, Masya Allah, Tabarokallah. Dina ieu kesempatan ya kula ngarasakeun bingahan uka giri-giri bingahan wamar watasuta gunung Himalaya ageng-agengan manah kaula dina deungeut ayeuna. Jakeun lieur-lieur ta basa Sukabumi. Alhamdulillah saya merasa bahagia sekali siang menjelang sore ini ningali antusias urang dieu karena pengajian sangat luar biasa. Alhamdulillah. Saking ku luar biasa serentak kompak gabeh ngajawab ketika saya lontarkan satu pertanyaan. Da ieu geus dicoode bae ieu Kang. Cek low. Cek geus bae geus. Mun geus bae geus tong dioprek deui geus. Anu ngajadikeun kabungah pikeun kula ningali antusias urang dieu karena pengajian sangat luar biasa ketika ditanyakeun ku kula tanpa musyawarah ternyata orang dia sanggup ngadengekeun pangajian ti kula mulai jam sakieu nepikeun ka isya. Alhamdulillah. Emang serius siap nepi ka isya? Siap. Siap nepi ka isya? Siap. Mangga ibu jeung bapa di dieu darariuk nepi ka isya. Ja urang marek balik atuh mah. Doakeun wae kula nasing sehat. Amin. Ya Allah ya Robbal. Dipayun anu kukula dipihurmat kersana para alimil ulama, para kiai, ajengan, asatidah. Teristimewa al-mukarom setempat, alladzi lam yudhkar ismuhu ta'ziman wa takriman lah. Anu pangapunten teu bisa disebutkan arana hiji-hiji dibilang saurang-saurang. Anu sami tokoh agama khususna, anu aya di wilayah dusun. Biasa we acu paulah molotot anjir ay. Orang Lampung mah garalaknya Dusun Sakal intina ibu bapa kita doakan guru-guru kita yang hadir pada siang hari ini mudah-mudahan Allah panjangkan umurna amin sing dijembarkan milik rizkina dibarokahkan ku Allah ilmuna soleh-solehah putra sinarang putrina husnul khotimah dina nalika wafatna ya robbal. Oge teu kakantun aparatul pemerintahan minal adenal wilayah ilal a'lal wilayah dari mulai bawahan nepikeun ka atasan Bapak RT, Bapak RW, Bapak Lurah yang saya hormati atau perwakilannya Bapak Camat lamun aya Pak Camat aya
Aya alhamdulillah teristimewa segenap jajaran para panitia PHBI peringatan Maulid Nabi Besar Muhammad yang saya kagumi, mudah-mudahan ku Allah sing ditambah-tambah kamulyaanana, amin. Oge teu kakantun ibu kali bapa sadayana anu hempak merbayak sadieu patempatan kalayan sadayana raridhalillahi ta'ala ngalengkahkeun dua sampean ngepatkeun dua panangan hadir di majlisna Allah, tujuan tiada lain dan tiada bukan. Ibu bapa saya yakin kehadiran ibu dan bapa pada siang hari ini tangtos kabeh pada boga tujuan anu mulia, bener tah henteu bu? Bener kitu pak. Maaf tinggali heula kahareup urang lempengkeun heula itikadna. Kita luruskan dulu bunda niatnya. Sabab teu saeutik jelema berbondong-bondong datang ka pengajian ditanya ngajawab arek ngaji, ditaros ngajawab arek ngaos. Tapi fakta jeung kanyataanana ala kadar ngedalkeun panasaran doang tibang hayang nyaho. Nu mana si Arjuna teh? Jasugan teh Arjuna teh jangkung badag airu kutuk teh sagede leunca. Jakajeun nyamanya leutik oge anu penting mah hirup, betul. Leutik oge dicocok bae mah ngagedean, betul. Tuh tingali ka hareup hiji urang ka dieu teh ibu sejaha yang meunangkeun ridho ti Gusti Allah. Meunang rahmat ti Gusti malah mandar hayang menangkeun magfirah ti Gusti ngalangkungan syariat talabul il. Mudah-mudahan salengkah saparipola sabobot saigel sapihanean hiji sing jadi kiparat kana dosa perdosaan urang sadayana, amin. Anu kadua langkah pengorbanan urang sadayana nu saperti kieu, mudah-mudahan diri urang, keluarga urang, lingkungan masyarakat urang, beh dituna bangsa negara Indonesia anu tercinta ieu salalawasna, mudah-mudahan masing aya dina lindungan Allah Subhanahu wa taala, amin amin ya robbal. Terakhir mudah-mudahan apa yang telah kita korbankan, pohonya aya nu teu ngarti Sunda di dieu teh, mudah-mudahan apa yang telah kita korbankan dari mulai harta, tenaga, pikirannya demi suksesnya acara pada siang hari ini, mudah-mudahan Allah balas dengan balasan yang berlipat-lipat ganda, amin amin ya robbal. Bismillahirrahmanirrahim. Ya kurang kompak. Urang mabelaan ranteng tenggorokan ibu. Hayang genah kadengena. Ih, ye, nyebut Allah nasing kompak. Allah. Yo. Kapaksa. Ma nyebut Allah kaluhur. Allah. Tak itu ulah kanap gila aing neuleuna oge. Yo yo. Coba-coba yang kompak. Allah. Yo. Kapaksa tah henteu, Pak? Ridho teu? Ikhlas teu? Coba ari ikhlas mah ieu. Tingali ka hareup. Kukula dibere komando, leungeun meber nyebut Allah dimulai. Siap? Siap. Siap. Lamun can ngeupeul wayahna ulah waka eureun, setuju? Oke. Percobaan. Tu dua tiga. Ngeupeul eureun. Ngeupeul? Oke. Tu dua tiga. Siap? Awas janji ya. Dengekeun atuh. Bismillahirrahmanirrahim.
Matsalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillah. Jadi dia mah eueuh nu nyawer. Penting ceramah di menes kaji i urang mah di sawer kitu teh. Jadi mah eueuh aing karoret. Kamatsali hambatin ambatat sab'a sanabila fi kulli thumbulatin mi'atu hambang. Inggris penuh angin itu. Wallahu yudha'ifu liman yasha. Ono nyawer. Wallahu wasi'un alim. Kekekekeke, nah ibu jeng bapak kau yang berjanji, kau yang mengingkari. Ibu kenapa berhenti duluan? Kan ini belum dikepelin, Bu. Ongap. Kepanjangan. Ibu itu mah kolot saha aing tetegan ulun lagi. Ampura mah ngahaja ku Arjuna dipanjangan. Ibu mohon maaf sengaja Arjuna kasih panjang. Saya kasihan sama orang dusun Sangkal, takutnya di sini ada yang punya penyakit asma bin bengek. Mudah-mudahan isukan masing buru-buru para rae penyakitna. Amin. Dengek kana atuh dia can geuna naon geus riweuh ibu-ibu mah. Iya, ngomong-ngomong ngaji Quran nak ngenahen tah henteu. Enak gak bu? Mantep gak bu? Awas eta nu nyebut teu ngenahen celina congean eta. Alhamdulillah bunda baca Al-Quran ai dibarengan jeung seni namah nikmatur indah. Alhamdulillah. Pepatah pujangga mengatakan dengan agama hidup menjadi terarah, dengan ilmu hidup akan terasa mudah, dan dengan seni hidup ini akan menjadi indah. Akan menjadi indah. Alhamdulillah. Ngan kade ibu, ibu hati-hati. Jangan mentang-mentang dengan seni hidup ini menjadi indah, ibu belum pernah belajar seni baca Al-Quran. Ih ngaco. Datang malam Jumat ibu inget, ih kata Ustaz Arjuna dengan seni hidup ini menjadi indah. Dibukalah Quran, ibu tanpa belajar blek. Ya sih wal Quran anil hakim. Ngeunaheun tah henteu? Ngeunaheun tah henteu? Ngeunaheun can pugu bisa. Cuman pagawean kitu teh ibu enggak bener, kerjaan kayak gitu enggak bener. Kenapa? Salah nempatin, betul enggak bu? Ibu pakai kerudung dina bujur pantes tah henteu? Ai torolong teh eta aya bapak kolot ka pasar, I make salempak dina sirah pantes tah henteu? Itu pantas. Kenapa? Salah nempatkeun, salah nempat. Ya Rapi Ahmad ada ke mana atuh deh? Iya, mohon maaf Kiai, kalau ngaji kayak gini kalau dibawa serius bawaannya ngantuk, Kiai. Benar tak?
atuh lamun teu kieu mah aing ge moal laku. Jauh-jauh ti Sukabumi diunang ka dieu ing kadon nyarekan jelema di dieuna. Lieur teu? Lieur. Saha nu lieur? Teuing aing mah henteu. Cuman Bu awas hati-hati. Ibu jangan mentang-mentang tadi dengar suara Qori indah, enak banget. Dengar Arjuna baca Quran enak banget. Balik ti dieu salah nempatkeun deui bae. Ibu ngajarin anak lagu Indonesia pakai lagu Quran. Contoh. Lagu Indonesia. Tapi pakai lagu Quran. Heh contohna kieu dengekeun. Lagu Indonesia pakai lagu Quran. Dengekeun atuh. Walonku wajalima zufaru warnanya hijau kuning kelabu merah muda dan biru meletus balon hijau. Atau hari bayi bisa nukih bahaya. Kembali ke lab. Masalul ladzina yufikuna amwalahum fi sabilillah. Misil-misil orang yang berinfak di jalan agama Allah membantu membangun masjid, membantu membangun pondok pesan, membantu iuran tablik ak, membantu iuran maulid nab, membantu fakir dan mis, menyantuni anak yat, membantu nini-nini pe. Mohon maaf nih nenek-nenek da kabeh ge nini-nini mah. Ya Allah ya robana geuning orang dieu mah alhamdulillah gareulis saware. Masya Masya, ibaratnya seperti menanam satu biji, yang satu biji itu tumbuh menjadi tujuh tangkai, yang tujuh tangkai itu menjadi seratus biji. Alhamdulillah. Jadi kesimpulan ayat ieu kieu Bu, ibu dan bapak berinfak di jalan agama Allah buat apa? Buat maulid siang menjelang sore ini. Berapa iuran? Cuma contoh maaf, cuma 1.000 rupiah. Jangan berkecil hati, Allah akan balas dengan nilai 700.000. Alhamdulillah. Ibu dan bapak berinfak di jalan agama Allah buat apa? Maulid. Kapan? Sekarang. Berapa iurannya? Nih contoh, bapak cuma iuran 10.000 rupiah. Jangan berkecil hati. Demi Allah, Allah akan lipat gandakan menjadi 7 juta. Alhamdulillah. Wallahu yudha'ifu liman yasha. Semakin banyak ibu dan bapak berinfak di jalan
dan agama Allah, maka semakin banyak pula Allah akan melipat gandakan apa yang telah kita keluarkan, dengan catatan lillahi ta'ala alhamdulillah. Jadi ibu, perkara seperti ini bukanlah hal yang mubazir ibu. Mengadakan peringatan maulid nabi bukan perkara yang mubazir. Masya Allah, di samping kita membuktikan cinta kepada nabi, apa yang telah kita korbankan akan Allah balas dengan balasan yang berlipat-lipat ganda. Alhamdulillah. Makana ibu sakali deui kukula didoakeun, mudah-mudahan apa yang telah ibu bapak korbankan dari mulai harta tenaga pikirannya demi suksesnya acara pada siang menjelang sore hari ini, semoga Allah balas dengan balasan yang berlipat-lipat ganda. Amin, amin ya robbal. Aduh, satengah babak cenah capeknya. Aduh, ini udah jam 3, gak kerasa udah hampir 1 jam. You naon iriwe? Yuk kulah yang minum bola, kajen. Saya mau minum dulu boleh ya? Oh ini second. Ini airnya. Masya Allah, ini acara luar biasa bu. Panggungnya mewah, tendanya sound systemnya mewah, airnya lah sehat katanya. Enggak dikirain mau ngerti. Ya Allah, Ustadz Arjuna kasihan, jauh-jauh suaranya udah kedengaran agak serak, cocoknya susu jahe gitu. Mohon maaf Kak Haji, bukan nyindir, cuma ngingetin. Nyaho i di mana-mana dibere, piraku jauh di Lampung teh dibere, i amit-amit aram jadah doang. Enggak apa-apa Bu, ini juga saya ikhlas kok. Ini kan banyak iklannya di TV, benar enggak Bu? Iklannya itu ada gambar Gunung Krakatau, ada gambar sungai, betul enggak Bu? Dan tagline-nya pun air putih merupakan air yang sangat murah, sete murni-murni baik. Itu enggak dukung i amit-amit, i orang dia mah pelit. I. Murni murni murah. Cai herang bae di dima ya Allah. Dulu waktu saya waktu di pesantren minum air bening kayak gini Bu. Sekarang kata orang udah jadi ustaz ya tetap aja. Lebih baik cai herang saja minuman saya daripada lama-lama nunggu susu tak ada. Ya enggak apa-apa Bu, ini juga ikhlas. Didukung air putih. Susu jahe. Haji ditampik. Masya Allah, saya bangga Bu di sini kenal Haji Iwan juga, ada Kang Haji Iwan, doain biar cepat ke Mekah, amin. Saya tidur di rumahnya, suguluhan dahar kunyana, alhamdulillah, ujung daging tadi teh, ya Allah, nuhun Kang Haji ya, sing benghar, lain sing mana, sing beki benghar, ya aing teh nginum-nginum ya, cai na herang. Ustaz Sanim, saya herang. Danyana nungondang na oge atuh heuh keunae. Awas tempokeun deuleukeun di Amun ka Sukabumi kuy. Hah, tiis ya Allah. Sudah tahu luka di dalam dada. Aku sengaja kau siram dengan cai herang. Jaing dikeprokan baik cai herang oge. Lanjut ya lanjut. Terus moal capek moal. Saha nu capek? Ajakeun dae kula mah capek oge.
ceramah ieu dibayar-dibayar ih malu-maluin ngomongna ih bayar-dibayar bahaya. Ibu saya kesini ikhlas. Ya iya Bu, karena Allah sebetulnya ibu siang ini saya bukan jadwal di sini jauh-jauh ke Lampung, saya jadwalnya di Garut Bu, masih di Jawa Barat. Ya cuman saya pikir lagi mau apa ke Garut, ya saudara kagak ada, yang ngundang kagak ada, ya geus aing ka dieu bae gitu. Jawaban ari ka dieu mah geus pasti kula balik teh meunang amal. Astagfirullahaladzim, ih ngomongna ih salah bae. Amplop-amplop bae ngisin-ngisin ngomongna ih. Bu, saya ceramah gak biasa dikasih amplop Bu, isinya juga gak biasa, gak biasa dikit. Ya aing ngomong-ngomong amplop era ih. Ya iya Bu, daripada Arjuna cicing di imah, bener teh cicing di imah maka don ngalobakeun hu hulang-hulang. Astagfirullahaladzim, ih salah bae ngomongna ih orang di imah. Ulah kitu ah, urang mah urang pada-pada ridho bae nya, urang pada-pada ikhlas, betul. Karena semuanya ingin jadi ahli surga, betul. Karena orang masuk surga itu tergantung amal amal sorangan, setepiraku amal si soleh, ih salah bae orang dia mah ngajawabna. Ah moal bener ah. Cayeuna ge cai hera. Ampura Ustaz Sanim. Kang Iwan nampur heureuy campur heueuh. Ikada ieu make pempes tah henteu. Ya bahaya teu make pempes ceret ceutik gila aing ieu. Ini masih betah semuanya betah? Betah semuanya betah? Bagaimanakah aku kan betah ceramah di sini saja aku susah gelisah, jangankan menjamuku dengan kue kesukaanku, secangkir susu pun tak tersedia. Ha, ha, ha. Ampura Kang Jiwan, aku mawe aing mah carana nu penting mah hasil. Teruskeun ye teh. Susu jahe. Ikeuna panitia ulah diteangan tinjuh bae aya mah langsung euy. Ngeung urang ngaji. Kembali ke lab. Ibu bapa jamaah yang dimuliakan Allah, singkat kata singkat cerita tingali ka hareup. Ibu tetap dan ceramah orang Pasundan moal ngaleungitkeun bahasa asli Pasundana. Tingali. Ieu menit anu paciwit-ciwit, poe anu patele-tele, minggu anu patunggu-tunggu, bulan anu paantai-antai, taun anu pauntun-untun. Leungit menit datang jam, leungit jam datang poe, leungit poe datang minggu, leungit minggu datang bulan, leungit bulan datang taun. Ibu enggak terasa ya, dari tahun ke tahun urang sadayana ku Gusti Allah masih diberi kepercayaan, diberikan umur sampai saat ini. Urang bisa ngariung mungpulung, bongkok ngaronjok deui dina raraga peringatan Maulid Nabi. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Peringatan Maulid Nabi memang dirayakan bukan hanya di kampung Sakal saja Bu. Peringatan Maulid Nabi dirayakan bukan hanya di provinsi Lampung saja. Kum sa'alam dunia yang notabene ahlus sunnah wal jamaah serentak kompak datang bulan Rabiul Awal karena kecintaannya terhadap baginda Nabi, mereka semua mengadakan peringatan Maulid Nabi. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Apalagi kalau saya perhatikan Bu, peringatan Maulid Nabi semakin kesini itu semakin megah, semakin meriah, semakin kompak, betul gak? Betul gak? Masya Allah, tabarakallah. Cuman aneh Pak, ini sekarang anu resep kana Maulid bekiloba, tapi jalma anu anti kana Maulid. Orang yang fanatik terhadap Maulid, orang yang mengatakan bid'ah kepada Maulid itu
itu semakin membabi buta, Pak. Yang mengatakan maulid Nabi haram semakin merajalela, apalagi seiring dengan perkembangan zaman teknologi, Pak. Ibu, yang diharamkan bukan hanya maulid Nabi, rajaban haram, haulan haram, tahlilan haram, beak proyek kiai, Pak. Cuma mohon maaf Bunda, ini buat bekal ngaji kita, bukan kesana arahnya. Coba kita pikir bareng-bareng. Maulid Nabi tetap diadakan di mana-mana, di Kaler, di Kidul, di Kulon, di Wetan, tetap mengadakan peringatan Maulid Nabi. Orang lain tuh berani ngondang mubalik kondang. Dari Riau, ondang Ustadz Abdul Somad LCMA. Dari Jakarta, ondang putra almarhum Kiai Haji Jainuddin MJ. Dari Sukabumi, Jawa Barat, undang Kiai Haji Jainuddin Mencret. Pengajian digemor-gemor di ditu, di dia Kaler, Kidul, Kulon, Wetan, tetap maulid Nabi. Tapi maksiat akhir zaman tidak ada henti-hentinya. Betul. Cacak-cacak muludan masih kene ayak komo. Lamun muludan di Tenang, ini ujian. Pak, maulid Nabi tetap diselenggarakan di mana-mana, karena sholat jelema angger wani ngaliwat, karena ngaji angger lali. Naudzu. Cacak maulid masih kene ayak komo, lamun muludan di Maulid Nabi tetap diadakan di mana-mana, apalagi nih ibu-ibu suka paling kompak kalau maulid Nabi, betul gak Bu? Kalau istilah orang Pasundan, sok aya paribasa alabatan kieu mah dengekeun. Susigahe. dengekeun. Paduda. Mimin aya. Ish. Sorry Min. Lah saya bukan Mimin ini, Bu Mimin itu, Mimin Israel. Jangan tingaran bisi kasinggung atuh Kokom. Ngaran Kokom aya. Di Sakal masih ada ngaran Kokom. Eti. Nunung. Maimunah. Moe maneh. Ya segala aya di dieu nya, ih komplit amat di Lampung. Ya udah kita pakai nama zaman dulu aja, Bu. Nama-nama legend seperti Dewi gitu. Di Sakal masih ada nama Dewi. Sinta. Santi. Maisaroh. Moe Sirah. Ya segala geus tong diaranan api omongan ah. Jauh-jauh ti Sukabumi ieu tara sunggang singgung, Bu, tenang bae nya, geus tong dingaranan ah bisi pi omongan. Heeh, susudah ge eueuh. Enggak, Pak. Becanda campur iya. Padudan, udud padudan, aduh ibu-ibu orang dusun Sakal anu balalageur. Naik taksi kehujanan muludan, rajin muludan, aduh ibu-ibu anu balalageur, kasalaki mah tetep ngalawan. Akur Pak Akur. Cocok Pak cocok. Emang di sini ada istri yang suka ngelawan sama suaminya? Sedikit banyak. Warna apa kerudungnya, Pak?
Mohon maaf Ibu, Arjuna ceramah bukan berat sebelah. Kalau istilah orang Pasundan, lain dengdek topi, lain caanggulan sabelah. Ini cuma memberikan gambaran. Maulid tetap terselenggara, ibu-ibu masih banyak aja ngelawan sama suaminya. Apalagi kalau maulid ditidak adakan, betul gak Pak? Ini Arjuna mau nanya, Bu jawab yang jujur. Awas yang gak bohong, tapi pina balik nanti dia baru sabelah dia dengeku. Ibu, ibu, ibu ayah, ibu araraya, buaya. Ibu jawab yang jujur. Ibu osok seri teka salaki. Osok Ustadz pun salaki boga duit. Giliran salaki nggak ada duit, boro-boro seri i monyong alabatan asepan. Apalagi kemarin habis pemilu harga pada naik, betul gak Pak? Beras naik, LPG juga, minyak goreng juga, biwir ibu jadi. Oh. Beda kalau suaminya sukses bisnisnya, duitnya loba. Be, boro-boro di imah, di nalawang pantok kene ge geus disambut. Papi. Papi mau mandi air hangat, mau mandi air dingin, atau papi mau mandi sekarang air sudah menyaheng? Alah menyaheng nyebut naon. Piraku ngagolotrok jadi menyaheng. Atau papi, papi sekarang mau tidur dulu sama mamah, ayu anak-anak udah pada tidur, kamar udah pada rapih papi, ya Allah udah wangi, tadi udah mama semprot pakai Baygon, astagfirullahaladzim. Suka berlebihan kalau suami banyak uang, pingin servis sama suami, giliran suami kagak punya duit, anak nah hayang jajan, ih lain dibere duit iya, kalaka dibere sindiran majar kente, wayana kejodei wayana uyah dei wayana bapa dia tadi gawe nate molor bae, isuk molor berang molor penting salaki ibu lain. Ikan ada ibu pakai pempes tante i bahaya eta. Bu ya. Ibu ya. Ibu pingin mudah rejeki gak Bu? Ibu pingin dipermudah rejeki, bahagiakan suami. Ari salaki boga duit kakarak naik ngabagjakeun. Salaki keur sagala hararese boro-boro ngabagjakeun. Komo budak beuki ceurik nu nagih rabang Bang Emok darah rata. Jadi aing curiga jadi dia ya. Sugan aing di Jawa Barat unggul. Lah emang di dia aya nu sok nginjem duit ka Bang Emok aya? Aya anu sok nginjem duit ka Bang Emok aya? Astagfirullahaladzim. Eta belah ditu ingaku bae atuh da moal nanaon ieu. Ibu apa salahnya i pinjem uang sama Bang Emok? Enggak salah kok, betul gak Bu? Atuh urang nginjem ka dulur teu dibere bae bener. Komo tatangga mah hare-hare bae, betul. Bedanya bunya lamun urang kerjaya urang keur loba duit, ya Allah, boro-boro dulur tatangga i datang bae ka imah ngaku-ngaku dulur, betul. Giliran urang keur sagala hararese, Gusti, boro-boro tatangga ih dulur oge kabur ti imah urang pura-pura teu wauh, betul. Untung ada Bang Emok, betul. Hidup Bang Emok. Ah goblok bener. Kika panggih ku aing panyakit orang dieu teh nya. Ih Kang, saya bercanda Kang. Kang, ih urang hurui. Kang Sanim dipotong mah ieu. Ya Allah, orang Lampung teh geuning balalageur. Astagfirullahaladzim. Ih meuni dua. Ih atuh Kang, meuni dua. Ieu mah leutik hiji. Wih satu. Emang nage susu mah dua di mana-mana ge. Balalageur orang dia mah. Ih, ieu mah leutik keneh, ieu mah geus panjang. Ya. Ya diinum wios. Masyaallah, bismillahirrahmanirrahim. Ieu naon ieu? Bismillahirrahmanirrahim.
Hah? Itu sopan orang dia ka ustad teh. Ulah susu atuh ngomongna sing lemes disaring bahasana. Ibu jangan kasar ngomong sama ustad saring. Ih, itu enggak bagus ngomong kayak gitu susu susu. Nenen. Maaf ibu ini bukan bahasa vulgar, ini bahasa halus. Umi saya tanya, Umi kalau mau nyusuin anak bahasa halusnya apa? Nenen. Jadi lamun ayah kiai, ustad datang ka imah, kita enggak bisa berikan jamuan istimewa, minimal bahasa yang enak. Ajengan, ajengan mau minum teh manis, mau kopi, mau nenen. Mohon maaf kanji, aduh, hapunten Bu. Iya ditampi ditampi, ya Allah. Anjir aing euy era. Pak, diminum, Pak. Hayangeun. Kameramen. Nenen dulu. Sepuh, kanji wilujeng nenen. Bismillahirrahmanirrahim. Bau mantap. Alhamdulillah ya Allah. Salah ieu salah nginum kuduna nu jangkung heula pan tadi panghelana datang. Ieu gara-gara nginum nu leutik jadi kieu pikiran abdi teu pararugo, Pak. Ieu kameramen otak abdi kunaon jadi kieu nya? Ieu titinggalian jadi samar, Bu. Coba ieu bener teu pangakurkeun, ieu tutupna biru bener? Ieu tutupna bodas bener? Nah, tutupna nenen mah buleut di tengahna aya nu kieu nya. Bulat, ieu tutup nenen, ieu bulat tengah naya pentilan, ieu tutup gelas, ieu pikiran anak kemana karpa, aduh, ya Allah, ieu kada awas ngompol, saya bahaya, ieu jauh ka Cina jauh, aing mah ampun, ya robana, ieu nenen, mantep amat, ya Allah, terus kentong ya teh, lanjut. HP-HP urang di udunan henteu meuleuna ih. Atuh kan urang oge kudu bisa ngatur waktu. Ibu kula geus di dieu teh arek ka Tanggerang, eh ka Tanggerang, arek ka Rangkas. Di dieu lobanya turunan ti Rangkas loba. Tah balik ti dieu teh kula peutingna arek ceramah di Cileles di Rangkas. Doakeun sing sehat. Heeh, jadi geus bae ceramana nya. Ai eureun ayeuna aing sun dipotong ku Kang Sanim euy. Cilaka aing ya Allah. Doakeun bae lah sing cager amin. Perjalananana sing lancar. Ngandegekeun ibu ye panyakitna geus kanyahoan ku kula orang dia ye. Bu. Ibu, didoakeun ku kula ye anu halaladir, anu baroga hutang ka Bang Emok mudah-mudahan balik ti dieu sing laloba duit amin. Amin. Wih. Loba geuning nasabahna. Ibu. Dengekeun. Iya, anu sok nginjem duit ka Bang Emok cenah bejana, ieu mah lain cek katerangan aing mah moal ngomongkeun katerangan lah tunduh dan nyaraho aing ge cek katerangan mah eta teh dosa, bener teu? Ieu mah lain cek katerangan cek Indosiar aing mah dengekeun. Cek Indosiar nu sok nginjem duit ka Bang Emok maotna tara-tara ngajepat ibu sok Emok nepi ka kuburanna oge sia hayang. Ting bener ting teu eta cek Indosiar aing mah. Bu, hayang babari rejeki bahagiakan suami. Ibu mohon maaf, membahagiakan suami tidak perlu ngeluarin modal gede, Bu. Ngebahagiain suami, ibu cukup pandang wajah suami dengan tatapan cinta dan kasih sayang. Itu sudah jadi poin kebahagiaan buat suami. Betul gak, Pak? Lah, ibu salah kirek boga duit teboga duit. Usahana lagi maju atau lagi enggak maju. Bisnisnya lagi bagus atau lagi kurang baik. Ibu tetap istiqomah ramah tamah. Ibu tetap istiqomah melayani suami dengan ikhlas. Maka suaminya akan bahagia. Hatinya tenang. Semangatnya bangkit lagi. Maka usahanya akan Allah permudah, ibu. Amin ya Robbal. Lah iya, apalagi kalau ngelihat dalam kitab Ukudulijen, ibu lihat wajah suami dengan tatapan cinta dan kasih sayang, maka pahalanya sama dengan melihat Ka'bah Ma'uf. Ibu ngelihat Ka'bah itu susah.
Kita harus punya ongkos dulu bisa berangkat ke sana baru bisa lihat Ka'bah. Betul enggak? Kalau kita udah ngelihat Ka'bah, Allahumma zid hadal baita ta'dhiman wa tasyrifan, itu dibaca doanya. Morolok ibu dosa teh, tahu enggak ini orang sini bahasa morolok. Moroloknya hota henteu. Morolok jatuh, dosanya berjatuhan teh. Aduh Arjuna pingin banget ngelihat Ka'bah. Tapi gimana ya, ongkosnya boro-boro ongkos ke Mekah, ke Emok juga belum lunas. Tapi pingin bersih dosa, gimana caranya? Ibu jangan berkecil hati. Ibu pulang dari sini, masuk rumah, lihat wajah suami. Woi, labbaik Allahumma labbaik. Lah kan sama dengan ngelihat Ka'bah. Apalagi ibu cium kening suami, masya Allah ibu cium kening suami, pahalanya sama dengan mencium Hajar Aswad mah. Komo salakina nu hideung mah. Maaf nih nu hideung maaf. Benar loh bunda. Dalam kitab Ukudulijen dijelaskan, ibu satu kali cium kening seorang suami, maka jaminan dari Allah 70 dosa ibu-ibu dihampura, 70 dosa ibu-ibu diampuni. Satu kali cium. Puluh dosa. Lamun dua kali 140 dosa Umi. Makanya ibu-ibu pingin bersih dosa pulang dari sini kan gampang. Ibu balik tidak kecerokan bayi tatarang salaki. Ayo lain hahaha iamalkan. Orang ngajina salah denge ah bahaya. Awas ya bu ya, jangan salah denger nih. Dengerin ceramah harus fokus. Apalagi suaminya kagak hadir, ibu pingin ngamalin keterangan yang ini, suaminya kagak tahu, ih pasti huru-hara balik ti dia. Atuh, ibu pulang dari sini mau ngamalin nih, pulang dari sini nyampe rumah ketuk pintu. Assalamualaikum. Kang, Bebe pulang Kang. Assalamualaikum Papi. Waalaikumsalam. Dia geus ngajangkor ti pangajiannya. Astagfirullahaladzim Akang, meni kasar-kasar teuing ka mamah teh, ya Allah. Hargain dong Kang, mama ini kan tadi dengerin ceramah Kang, udah ngaji Maulid Nabi. Tumben dia eling. Astagfirullahaladzim Akang, meni kitu-kitu teuing Gusti, ya Allah, teu kabeneran boga salah kita, ya Allah. Coba lamun Akang tadi ilu ngaji Maulid ngadengikeun ceramah pasti pulang teh romantis Kang. Emang siapa yang ceramah? Ustaz Arjuna Kang, lihat tuh di sepanduk gede tapi orangna leutik Kang. Jangan ngeledek sama kiai. Lain aing mah ngomongkeun fakta Kang. Emang apa kata Ustaz Arjuna? Kieu Kang Akang hayang ngadengikeun. Kieu Kang kata Ustaz Arjuna, sing saha-saha pamajikan terus anu nyium tarang salakina, maka ganjaranna teh Kang sama dengan mencium Haji Ahmad. Lah ditempel sama suaminya lo kok Hajar Aswad jadi Haji Ahmad. Awas nu di pojok eta salah denge bahaya weh, lain Haji Ahmad, Hajar As. Mohon maaf Kang bercanda. Bukan Haji Ahmad, Kang Hajar Aswad. Malah kata Ustaz Arjuna gini, Kang. Kuma. Lamun mama sakali nyium kening Akang, maka jaminan dari Allah itu 70 dosa mama diampuni, Kang. Satu kali cium, itu Kang, satu kali cium. dia mau balik maulid, teh ngomong gitu, hayang nyium tarang aing gitu. Hih, amit-amit, ya Allah najis. Astagfirullahaladzim. Jadi ya kasalaki nyebut najis. Hampura Akang maaf kalau pasan jurig. Udah dia jurigna. Akang mah meuni kitu ka bojo teh. Jang geus bae. Jadi dia teh atuh balik maulid teh hayang nyium tarang aing. Eta geus lamun diijinan ku Akang, lamun teu mah moal. Coba pikir aja sama Akang wanita mana yang tidak mau bersih dosanya oleh Allah, Kang.
Jadi ya jadi lebay balik maulid teh. Lain lebay romantis goblok seteh. Biasa aja kali. Ya udah mau berapa kali ciumnya? Akang masih ganu teh didenge, mamah tita tadi ngocoblak. Sabara kali nyiumna? Dengekeun atuh Kang sakali nyium wae geus 70 dosa mama diampuni oleh Allah, kalau dua kali berarti 140. Komo meureun Kang lamun nyorok cok teu eureun-eureun. Ibu, kalau udah diizinin sama suami udah jangan banyak tanya lagi, langsung aja amalin Bu. Gampang ini. Awas ya tuh, caranya gini, awas jangan salah ngamalin. Langsung ti dieu baku tek beuheung salakina. Paliteukeun sirana reketek. Tinggali Ka'bahna. Nah, maksudna mah tinggali wajah. Wajana. Ibu kalau udah lihat Ka'bah cium Hajar Aswadnya. Maksudnya tarang keningnya. Ibu cium kening suami, cium Hajar Aswad enggak sembarangan, ada bacaannya. Kalau ibu enggak hafal tulis, kalau enggak bawa buku rekam. HP-nya lobet perhatikan biar ibu tahu, biar kagak salah ngamalin. Tuh. Ya ini misalnya wajah suami ibu. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar. Langsung cium. Plak tuk. Eh, insya Allah kata suami ibu, alhamdulillah ya Allah, istri saya udah dengerin ceramah Ustaz Arjuna jadi aredan. Nah ini dampak dari kagak biasa. Mohon maaf Pak, walaupun bercanda ini sengaja saya bahas. Kenapa? Ini kadang-kadang ibu-ibu pingin dipermudah rejeki, tapi bukannya bahagiain suami. Betul gak Pak? Lah Ustaz Arjuna so tahu. Bukan so tahu, saya punya bukti Bu. Naon buktina? Eh jawab, awas lamun gak bohong, awas tadi ada ngekeun. Ibu-ibu mah dandan soteh lamun arek ka kondangan, betul? Tuh cek aing oge naon. Arek ka kondangan mah dandan bebeakan. Lipstik tilu jengkal. Wah, oh, eueuh lipstik make betadin. Make up 5 cm. Wah, oh, halis dikerok ganti ku sifat nepi ka jiga mah wajib mutasil eta panon. Rugu-dugu jan gede ih ngangkatin pakaian. Masuk lagi ke rumah, alisnya hilang. Ditempo-tempo percis tuyul dan bayul. Tesebeh dandan rambut diri bonding, dilelempong, dibenhur. Dicatok bari dicet, Pak. Dibereman, hejo, koneng, jahe, cikur, kurupuk, tulang, sambelan, saeutik, sebelak hulu ngaranna eta. Baju butut ganti kunu alus. Ibu-ibu bawa ke kondangan tengah hari melanghir, Pak. Arek teu melanghir kumaha? Parfum yang Bapak beliin dihabisin semua, Pak. Itu bocah kok kamu ketawa, emang ngerti deh. Beres candan habis-habisan keluar dari rumah, woi, hanya dipersembahkan untuk tukang ojek. Liur tante, liur tante. Ibu kenapa kalau mau tidur sama suami ibu boro-boro pakai baju yang rapi, pakai pakaian yang menarik, ih malah pakai daster bolong anu cicilan sampai 2000 eta. Ih, arek tidur sama suami boro-boro. Boro-boro, Pak. Yang ada ini pakai ini, seluruh tubuh pakai awutan. Lah dicium sama suaminya pahit. Subuh-subuh salakina ngebudah karacunan awutan. Na'udzubillahi min. Percuma haji kau lakukan percuma.
akan kau berikan kalau kau suka melawan suamimu yang kepayah. Ah, seri doang aing mah teu rame eueuh teu nu tepuk tangan aing mah. Janggeus si hayang nage tadi aing mah. Masya, makanya hikmah peringatan Maulid Nabi ini siang menjelang sore ini hunu kadua keur ka ibu-ibu. Ibu wajib hukumnya memberikan motivasi biar suami semangat untuk bekerja, beribadah, bahkan untuk berbagai aktivitas, diantaranya idza nadzarta ilaiha sarotka, minimal balik Maulid sing pikabungaheun lamun ditinggali kunu jadi salak insya Allah. Atuh HP urang hayang nempo jam heula bisa kaburitan. Satengah opat. Satengah opat teh ti dieu ka Palabuhan sajam satengah, dua jam tadinya. 2 jam berarti setengah opat, setengah lima, setengah genep tina kapal 2 jam, setengah 7, setengah 8 ti Merak ka Rangkas 3 jam, setengah 10. Wah penting teuing proyek aing di ditu eueuh meureun. Ingeus entong sore teh nya. Doakeun sing sehat, doakeun ulah ye Ustaz Sanim jeung Bos Iwan sing panjang umur. Amin. Ila yaumil kiamah. Amin. Kiamat jelema geus pareh kabeh. Atuh Bos Iwan jeung Ustaz Sanim culang cileung duaan keung. Ibu hampuranya ti Arjuna sakieu di alap cekap, mudah-mudahan ageung manfaatna, leresna hadami padli robbi sing jadi ilmu nu manfaat, lepatna eta samata-mata kabodoan kakirangan kakhilapan al fakir mugi ageung pangapunten. Wallahu yaqdi bihibati wa fi rohli wa lahu fi darajatil akhirah khudz ma safa da'ama kadar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.